Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah alladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad manna 'alal mu'minina id ba'atha fihim rasul min anfusihim al-ayah. Wa qala mu'alif kitab rahimahullah wa nafa'ana bi ulum min alamatil i'timad 'alal amal nuqsanur roja inda wujudi jalal. Alhamdulillah wa syukrulillah. Urang sadayana masih dipaparin nikmat ijad sareng imdad. Saur mu'alif kitab nikmat anu ageng di antawisna urang didamel ku Allah makhluk anu mulia, dedegan pangsaena laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Mudah-mudahan ieu kamuliaan di dunia singkat sanak kamuliaan ka akhirat. Sabab jelas urang sadayana bakal maut menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang dihirupkeun ku Allah, engke bakal dimautan ku Allah, bakal dihirupkeun deui ku Allah di akhirat kalayan langgeng moal aya maut deui. Hadirin anu sami-sami hadir, ieu teh hanca teh sok pabeulit simeuing teh. Ayeuna mah bade ngawitan deui be, bilih aya anu nyarepeng kitab gitu. Niatan muludan aja gitu. Aya muludan teh maksudna mah ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng syukuran sanajan ku sapalihna mah dibid'ahkeun kalayan bid'ah dolalah cenah. Dadsana eueuh ti rasulna teu aya di sahabatna. Padahal upami dikoreh-koreh mah aya ti rasulna ge. Di sahabatna ge aya. Sabab ari masalah hukum timbul tina Quran, tina hadis, tina ijma, tina qiyas. Ari qiyas ladang mafhum. Ku ayana mafhum jadi aya qiyas. Hartosna hukum anu teu acan aya dina ngahukumanana akurkeun jeung hukum anu parantos aya dina Quran sareng hadis. Da upami kudu ngetrak langsung Quran jeung hadis moal aya ka sadayana. Tapi tetap hukuman sadayana ge terkandung ku Quran jeung hadis.
da aya dilalah isarah. Ari nu diajarkeun ku Rasul zakat pare eta nepi korma. Kormanya anggur atuh lamun urang mun zakat fitrah ku beas bid'ah teh deh. Rasul mah teu kunaon, teu ku beas tapi kunaon gandum atanapi korma. Tidinya kapenah ku ulama mah da aya kias aya dilalah isarah gira ayat dauhan Allah uhilat lakum lailatas syam ropasu ila nisaikum. Ai cek lempengna mah dina sasi siam wengi tiasa jima sareng nu janten bojo kitu. Tapi dikoreh ku ulama aya dilalah naon isarah sehingga nimbulkeun hukum fikih sah saum bari junub. Panteh aya saliwat manenten sah saum bari naon junub. Dikorehna kumaha ku ulama patokan wengi teh ti kawit surup panan poe dugi ka bijil pajar. Atuh ari teu acan bijil pajar mah tiasa we gitu. Upami kapareng gimana teh caket ka pajar begitu beres begitu pajar atuh geus wajib puasa ari adus teu acan. Berarti naon? Junub disebutna dilalah isarah. Jadi jero maknana. Ayeuna zakat urang pare ditingali elat al hukmu yaduru ma'al ilah. Hukum mah beredar sepanjang elatna. Naon pangna di Mekah Kangjeng Nabi di Madinah nu diangge zakat teh nu kada di zakatan teh korma sareng anggur. Margi elatna makanan pokok. Makanan pokok ari di urang masalah makanan pokok adalah pare beas sade sampu mentak sampu mah teu kada di zakatan. Tah lantaran jadi makanan pokok atuh wajib di zakatan. Da di Mekah ge korma di zakatan teh kupeda jadi naon maknan dahareun pokok. Sebab itu urang mah geus teu aneh lah datos biasa naon muludan. Kangjeng Nabi puasa miwarang puasa dinten Asyura. Naon sababna? Ditaros ku Kangjeng Nabi waktu ka Madinah sumping nyampak Yahudi keur naon parwasa ditaruh Kangjeng Nabi naon pang puasa saurna syukuran ancurna Firaun salametna Kangjeng Nabi Musa. Jadi kemenangan bagi Islam disyukuran. Kangjeng Nabi tara lesotina saum Senin ditaros ku sahabat sabab cenah kami mah dilahirkeun poe Senin diutus poe Senin hijrah ge poe Senin berarti syukuran. Tah urang oge ku akibat dilahirkeun Kangjeng Nabi berarti wajib syukuran. Nabi Isa sateu acan aya Kangjeng Nabi. Nabi Isa mah tos ti payun. Terang pada aya Nabi akhir zaman kacida bungahna malah diopembarkeun ka umat-umatna atuh komo urang mah da sebagai naon umatna Kangjeng Nabi lahir urang tos janten umatna ayeuna maka wajib urang oge naon syukuran. Hadirin anu sami-sami hadir niatan be ieu oge syukuran
da syukuran teh ku ibadah. Kangjeng Nabi saom syukuran ku ibadah. Urang ngawitan min alamatil i'timad alal amal nuksanu roja kurangna pengharapan. Maksudna urang ibadah teh urang amal teh kedah ikhlas ulah ngaboga rasa ku amal teh langsung bade salamet. Da hakikatna anu nyalametkeun ka urang mah Allah Subhanahu wa taala, nu ngasupkeun ka sawarga Allah Subhanahu wa taala. Amal mah teu tiasa ngasupkeun ka sawarga. Malah upami diitung amal urang lalawora, amal urang mung sakedik, ari sawarga teh mahal, sawarga teh indah, dibeli ku amal anu teu pira, moal mata kaimbang, moal mata mahi. Atuh jelas asup ka sawarga teh hakikatna ku Allah Subhanahu wa taala sanes ladang amal. Kusabab kitu urang amal teh ngarep-ngarep rahmat Allah Subhanahu wa taala. Malah Kangjeng Nabi nyaurkeun la yadhula ahadukum al jannata, la yadhula moal asup anjeun sadukum salah maraneh kabeh al jannata ka sawarga bil bi amali ku amalna moal. Sahabatna nah Rasul ge kitu, anjeun ge Rasul moal asup ka sawarga ku amal Rasul. Saur Rasul, naam kami ge moal, tapi asup ka sawarga bi rahmatillah ku rahmat Allah Subhanahu. Atuh urang dina ibadah teh ulah ngajadikeun tatagenan bahwa jelas salamet urang tanpa rahmat Allah, tapi asup ka sawarga salamet teh ku rahmat Allah. Atuh gerak naon bae ibadah urang teh kedah ngantosan hoyong rahmat Allah Subhanahu wa taala. Margi saur di dieu jalma iktimad naleukeum kana amal pertos amal jawari, salat, puasa, zikir sareng sajabina gitu. Tangke di mana-mana jalma ti soledat kana dosa da manusia mah sok aya wae lah dosa gitu. Da bedana jeung setan depan gitu manusia. Ari setan mah doraka terus, ari malaikat mah taat terus, ari manusia mah sakapeung taat sakapeung maksiat. Tadi mana-mana jalma ngerasa tatagenan bahwa nu matak jadi asup ka sawarga teh ku amal lain ku rahmat Allah, maka di mana ti soledat kana dosa bakal timbul kurang pengharapan, timbul putus asa. Bisa-bisa upami parantos jorang dosa, kapalang dosa dituluykeun be, bakal kitu. Jadi kurang pengharapan. Sedengkeun jalma anu kurang pengharapan tina rahmat Allah eta teh dosa. Cek barudak mah putus cinta sudah biasa cenanya, tapi putus naon mah tina rahmat Allah mah dosa eta mah. Nah sabab itu sanajan urang boga dosa da sok aya ulah jadi putus harapan, arep-arep rahmat Allah Subhanahu wa taala bari ngusahakeun naon anu matak jadi datang rahmatna Allah. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin.
maka rahmat Allah deket ka jalma anu gawe hade alias ibadah. Rahmat Allah bakal dipasikeun ka jalma anu ibadah. Kusabab kitu ibadah sina semangat, ibadah sina seueur, ibadah sina ikhlas eta. Da kitab nu diaos teh disebatna teh kitab akhlak tasawuf. Ari masalah ilmu tasawuf sadayana ge eta teh pokokna mah adab tata krama dina menghadap Allah Subhanahu wa taala. Inna tasawufa sanya-nyana ilmu tasawuf kulluhu lahwal adab, sadayana ge adab tata krama ka Allah. Jadi amal anu muhsin mah hiji dina akidahna leres, dina syariahna leres, dina akhlakna tujuanana leres, eta jalma amal anu muhsin. Ai dina akhlak kurang akhlak teu aya adab tata krama, upami amal hayang buruhan wae dunya, eta teh cenah kirang tata krama. Ceuk ahli tasawuf mah sabab ahli tasawuf mah ilmu akhlak ujung-ujungna mah sagala dihakikatkeun ka Allah. Pangna kurang adab tata krama teh kumaha? Lamun jalma amal hoyong bae balesan di dunia eta teh tata krama, hayang bae ganjaran eta teh kurang tata krama saurna teh. Naon margina pangna kurang tata krama? Ku ulama tasawuf dihakikatkeun hakikatna anu amal teh sanes manusia, sabab manusia mah sanes urang, sabab urang mah la haula wala quwata, atuh bisa na usik, bisa na gerak dina ibadah tetep hakikatna mah ku Allah, lain kemampuan urang jeung kadaek urang. Atuh lamun jalma amal hayang diburuhan kasebut teu boga kaera, ari kitu hakikatna eta teh amal saha? Pagawean saha? Pagawean Allah, kersaning Allah. Kari-kari urang minta buruh padahal teu boga naon, gawe hakikatna mah. Ya kusabab kitu jalma amal teh kedah ikhlas. Tapi ikhlas ku ahli tasawuf dibagi-bagi, Bu. Aya anu rada enteng. Hiji ikhlas syariah. Nu kumaha disebat ikhlas syariah? Ibadah hoyong sawarga sieun naraka. Eta ge ikhlas. Ceuk sara mah ceuk hukum fikih mah tos jelas eta ge ikhlas bakal diganyar ku Allah. Kadua ikhlas thariqah. Ari ikhlas thariqah, amalu thariqah, amal ibadah teh ijlalan wa ta'diman. Sejak ngamuliakeun ka Allah, sejak ngagungkeun ka Allah, rumasa diri didamel ku Allah, rumasa diri dikian ku Allah, rumasa diatur ku Allah, Allah merintahkeun ibadah, ngalaksanakeun perintah Allah ijlalan wa ta'diman. Eta mah tos luhur ikhlasna teh gini. Teu emut sawarga jeung naraka, da sawarga jeung naraka mah di tangan Allah. Engke ge ari meunang karidona Allah lada ngagungkeun ka Allah mah bakal dipasikeun sawarga mah. Bakal dijaga tina naraka. Mentak doa ge kedah seueur nyuhunkeun dijaga tina naraka
nyuhunkeun kamuliaan di akhirat. Upami doa lolobana dunia we kasalamatan dunia penjagaan dunia ari masalah keakhiratan mung saeutik nu dipentan teh eta ge teu sopan saurna ngadua teh teu sopan jadi ageungna dina ngadua teh kudu nyuhunkeun ka akhiratan. Malah Rasul ngadawuhkeun dina kitab Muhtarul Ahadits pami telepat alus ngadua teh ngucapkeun wakina adzabannar wakina adzabannar wakina adzabannar 3 kali. Wakina muga ngaraksa Gusti ka abdi adzabannar tina siksa neraka 3 kali saudara alusna mah. Tuluy engke nyuhunkeun sawarga 3 kali deui wa adhilna jannata wa adhilna jannata wa adhilna jannata ma'al abror 3 kali saudara. Tau pami jalma ngadua dina akhirna ditungtungan nyuhunkeun pangraksa ti neraka 3 kali raka ngaduakeun ceuk raka mudah-mudahan eta jalma tong asup kana neraka. Ayeuna upami nyaurkeun wakina adzabannar nyuhunkeun dia wa adhilna jannata nyuhunkeun diasupkeun kana sawarga ma'al abror sarta jalmi-jalmi anu sararae sawarga ngaduakeun mudah-mudahan eta jalma asup ka sawarga. Jadi atuh aya amal anu ngaduakeun ka urang malah salat ge aya nu ngaduakeun ka urang aya nu ngalaknat ka urang ceuk Rasul mah. Upami jalmi apik dina salatna praktekna kawajibanana syarat rukunna kacanak pangbatalanana kahindarkeun adab tata kramana diange maka salat ngadua haffadokallah muga ngaraksa Allah ka anjeun ceuk salat kanu salat. Tapi upami jalmi gagabah dina salatna maka eta salat ngalaknat ngaduakeun goreng saur eta salat doyaakallah kama doyatani. Omar lah ulah diparina ulah dibere pertulungan jadi sing sakarepna bongan ka kami oge teu memperhatikeun tah jadi salat teh atanapi amal teh sina jadi ngaduakeun ka urang ulah amal jadi ngalaknat ka urang. Ida ahsana rajul as-sholata kitu basana saur Rasul wa yutimu ar-ruku'a wa sujuda haffadokallah kama hafaddani tak sing beres sing tumanina sing bener intinya da sok aya ke teu karasa batal tapinan padahal matak batal sok aya takbiratul ihram Allahu akbar itu usik sirapan batal teh kanyahoan eta nya usak-usik gurak-garuk leuwih ti 3 kali pan eta teh batal ai tuluy-tuluy bae teu kanyahoan campolanna mah ngadehem urang padahal mah teu didehemkeun ge teu madarat tapi ngadehem aya soraan pan ngobrol keur salat itu teu kapan teu alus eta salat teh batal. Jadi lain ngaduakeun salat teh tapi ngalaknat. Saterasna wa ida asaa as-salata walam yutim ruku'aha wa sujudaha dayakallah kama dayatani ngalaknat eta salat. Sebab kitu para hadirin amal urang sing beres ceuk sarana ceuk akhlakna bakal ngaduakeun ka urang sadayana. Ikhlas anu katilu ikhlas thariqah hakikah ai tolak ikhlas thariqah mah hakikah mah layarona anfusahum li anfusihim haulan walakwatan gitu
dina keur prak amal teh layaraona teu ngayakinkeun teu mikirkeun dina jiwana hawalan aya kaduga kawasa da manusia mah la haula wala quwata. Atuh amal bergerak teh lain kemampuan sorangan, lain kabisa sorangan, lain kasolehan sorangan, wungkul kersaning Allah Subhanahu wa taala. Tos teu imutna naon eta ka Allah we naonana emutna. Jadi aya ikhlas syariah, aya ikhlas thariqah, aya ikhlas hakikoh. Tah mudah-mudahan urang tiasa salah saejeuna anu mana keun anu panghandapna ge da tos kasebat ikhlas tos diganyar amal sanaos de anu katiluna. Sakali deui tina ieu matan jalma itu ciri tatagenan kana amal di mana-mana nyorang dosa timbul kurang harapan asa moal salamet da geuningan gawe diri doraka. Ulah dak masalahna hakikatna mah dikeresakeun dosa ku Allah, dikeresakeun taat ku saha ku Allah, atuh balikeun bae ka Allah. Nu penting meunangna rahmatna Allah. Ngan di mana dosa enggal naon tobatan. Rupina cekap sakitu. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. ولا تجعل فينا ولا من يسمعنا ولا من حوالينا شقيا ولا محروما. اللهم افتح مسامع قلوبنا بجاه المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم كما وفقتنا للعلم والتعليم فوفقنا اللهم للفهم والعمل برحمتك يا ارحم الراحمين. لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز على ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو ضل أو زل العظيم أو ظلم أو جهل علي وأبغي علي ثم إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وإلى إخوانه من الأنبياء والمرسلين وأزواجه أمة المؤمنين وذريته وأهل بيته وصحبه أجمعين وجميع الأولياء والصالحين والعلماء العاملين والمصنفين خصوصا وصل الكتاب إمام محمد الغزالي وإلى مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا بأن الله يرحمهم إلى درجاتهم الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وعصرهم وعلومهم وأنوارهم بالدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mangalajeng hanjasim kuring ayeuna pembahasan terakhir tentang bab taubat. Pembahasan tentang sebab-sebab yang membuat dosa-dosa kecil jadi dosa besar. Tos dibahas di payun bahwa taubat dari segala dosa itu kewajiban, hal yang penting yang wajib kita lakukan. Semua dosa, baik dosa kecil atau dosa besar. Karena memang para ulama memilah dosa itu ada kabair, ada shaghair, ada dosa besar, ada dosa kecil.
Kalau di dalam Al-Quran, di dalam hadis, ketika Rasul memberitahukan atau memperingatkan satu dosa, terus disertai ancamannya langsung, kalau melakukan ini begini, itu berarti alamat dosa besar. Atau Rasul yang menyebutkan sendiri, ini adalah dosa besar, maka itu dosa besar. Upami hendak itu berarti dosa kecil. Nah, taubat dari semua dosa adalah penting, tetapi menaubati dosa-dosa besar itu jauh lebih penting. Memastikan diri kita bersih, kosong dari dosa besar itu penting. Nah, dosa besar ayat 2. Satu, ayat dosa besar memang aslinya dia dosa besar karena diancam Rasul, diancam langsung sama Al-Quran. Yang kedua, ada dosa besar dari perubahan dosa-dosa kecil. Yaitu apa? Yaitu dosa kecil yang tidak ditaubati. Al-israr ala saghirah aidon kabirah. Terus-terusan gitu. Israr teh jadi melakukan satu dosa, enggak sempat taubat dari dosa itu, udah keburu melakukan dosa yang sama gitu. Itu israr namanya. Nah, pemitras gitu itu nyentuh dosa aja. Gitu. Seperti tadi anu sepele-sepele dina salat misalkan. Itu mungkin dosa kecil. Tapi lamun anu eta can ditobatan tos der deui nu sami berarti 2 misalkan. Tos 2 can ge ditobatan nu 2 der kanu katilu, nu 3 can ditobatan tos der ka 4 kalina, 4 kali can ditobatan ka bujeng 5 kali. Nah eta namina israr. Nah kalau israr maka dosa-dosa kecil akan jadi dosa besar gitu. Nah, sehingga populer ayat istilah la saghirata ma'a israr wala kabirata ma'a istighfar atau ma'a ruju'in wastighfarin. Tidak ada dosa kecil kalau terus-terus dilakukan karena akan dosa besar, dan tidak ada dosa besar kalau ditaubati, diistighfari akan terhapus. Wa tawaturus saghairi azimut ta'thiri fi taswidil qalbi. Terus-terusan berbuat dosa kecil itu akan besar pengaruhnya dalam menggelapkan, menghitamkan hati. Seperti poinina istilah orang mah aya peribahasa kumaha ning cikaracak ninggang batu laun-laun jadi legok, lilila jadi legok. Ieu ku Imam Ghazali sami. Jadi dosa-dosa kecil anu sedikit-sedikit gitu, plek seperti cainyak celakan, maka itu lama-lama akan menghitamkan hati. Sehingga mungkin saja ada orang tidak pernah dosa besar sama sekali, tetapi dosa-dosa kecilnya menggiring dia memiliki dosa besar. Naudzubillah waliyadzubillah. Nah, ayeuna orang dibahas terakhir aya 5 sebab yang membuat dosa kecil jadi besar. Wa ta'dhumus saghiratu bi asbabin ahaduha ayyastaghirahal 'abdu wa yastahina biha fala yaghtamma bisababiha. Qala ba'duhum adzanbul ladzi la yughfaru qaulul 'abdi laita kullu syai'in 'amiltuhu mithla hadza. Nuka hiji, penyebab pertama yang membuat dosa kecil jadi besar adalah menyepelekan dosa, meremehkan dosa, nganggap remeh, nganggap kecil, nganggap teu pira. Sehingga dia tidak berpikir kenapa gitu terjadi dosa-dosa ini, nganggap sepele gitu. Sehingga seluruh para ulama, dosa yang tidak diampuni adalah kata-kata seseorang mengucapkan, aduh coba kalau seperti ini nggak apa-apa gitu ya, nggak masalah lah, banyak dosa kayak gini gitulah. Laita kullu syai'in amiltu misla hadza. Nggak masalah bagi saya kalaupun banyak melakukan ini gitu. Jadi menyepelekan gitu maksudnya. Nah, dari mana timbulnya menyepelekan? Nah, menyepelekan dosa itu timbul dari hati yang merasa jauh dari Allah gitu. Padahal pami dosa mah Bapak Ibu, kalau kita menganggap dosa kecil, dosa maka di hadapan Allah besar.
Tapi kalau kita nganggap sebuah dosa itu besar di hadapan Allah mah jadi kecil gitu. Nah kumaha carana supados urang teu kitu? Nah, maka Bapak Ibu ketika kita berdosa supaya tidak terjerumus kepada sikap istisghar, menyepelekan, istihanah, meremehkan, maka ketika kita berdosa apapun, bahkan sekecil apapun, maka jangan melihat dosanya, tapi lihatlah kepada siapa engkau berdosa gitu. Siapa? Kepada siapa berdosa? Pada Allah. Jadi jangan melihat dosanya tapi lihatlah Allah. Maka kalau melihat Allah, kita akan menganggap sekecil apapun adalah besar gitu. Kita tanamkan itu. Jadi teh kengike da ieu mah dosa kecil. Da ieu mah teu aya ancamanna langsung. Itu bahaya. Mau kecil sekecil apapun misalkan. Sekecil apapun teh kayak tadi. Mungkin tahapanna dosa kecil jadi besar. Kadituna makruh asa haram gitu. Kaditunya mubah asa subhat. Gitu khawatir gitu. Karena yang dilihatnya Allah. Sieun Allah bendu, sieun Allah teu nampi, sieun dijauhkan ku Allah. Itu yang ditanamkan dalam hati. Gitu. Orang misalkan gibah ngomongkan batur gitu ya. Naon we dosa-dosa. Nah jangan melihat dosanya, jangan melihat apa dosanya, sebesar apa dosanya, apa siksanya, bukan. Tapi lihat Allah Rabbul Alamin, pencipta orang anu kita melanggar dengan dosa itu perintah dan larangan Allah Subhanahu wa taala. Nah ini. Sama we seperti orang pamika jalmi kayak gitu kan. Misalkan orang teh payunan guru mapah terengkuh gitu. Tong ninggal da eta mah atuh henteu syar'i misalkan kitu nya. Da henteu da mapah biasa ge atuh henteu dodongkuan henteu dosa tah. Contohna ulah ningali kituna tapi ningali bahwa anjeun teh teu sopan hareupeun guru tah eta. Yang dilihat gurunya, bukan perbuatanmu gitu, tapi guru. Ketika itu dihubungkan dengan guru, maka itu menjadi perbuatan yang tercela gitu. Nah kitu pun oke logika orang dina menyikapi dosa-dosa adalah gitu. Jadi bahwa orang teh lamun tos berdosa teh tos jauh di Allah, tos sopan ke Allah gitu. Allah nu maparin segala nikmat gitu. Anu ari urang mah ongkoh butuh tapi ngajauhan wae ka Allah. Urang mah ongkoh butuh tapi ngalawan wae ka Allah. Ari Allah mah tibalik. Allah mah datang pergi ka urang teh bager wae ka Allah teh gitu isin urang teh. Ari Allah mah teu butuh-butuh saeutik acan ku urang teh bageurna terus ka urang. Ari urang butuh wae ka Allah tapi gitu melanggar wae. Ini tanamkan rasa malu sehingga kita tidak menyepelekan dosa sekecil apapun. Ini yang pertama. Asani as-sururu biha wa tabajjuju bisababiha wa i'tiqadu tamakkuni minha nikmatan hatta innal muzniba la yabkhuru fa yaqulu ma ra'aitani kaifa syatamtuhu wa kaifa mazzaqtu 'irdahu wa kaifa khada'tuhu fil muamalati wa dzalika 'azimut ta'thiri fi taswidil qalbi. Ini yang kedua, hati-hati ibu-ibu. Yang kedua yang membuat dosa kecil jadi besar karena terus dilakukan dan tidak ditobati adalah senang dengan dosa. Merasa bangga dengan dosa. Bahkan menganggap kesempatan untuk dosa adalah nikmat. Aya teh dosa nu kitu. Aya Bapak Ibu misalkan kieu, dicontohkan ku Imam Ghazali. Sehingga pelaku dosa itu bangga dengan dosanya. Misalkan kieu punten. Bapak Ibu ari nyarekan moyok batur dosa sanes. Kan sok aya anu bangga eta jelema eta ku urang dicarekan tadi, meuni bangga. Nyebut-nyebut betul gitu. Aku orang tadi dibebeakan ku orang, lak-lak dasar dihina ku saya tadi. Bangga mengatakan saya menghina dia, saya mengejek dia, itu dosa. Bangga dengan dosa itu. Bangga. Ku orang ditampilingan tadi teh jelema teh. Kan haram nampiling batur teh. Ieu bangga. Ini ada dosa-dosa yang begitu. Bangga gitu. Nah iya. Ya jadi orang mungkin ngabayangkeun entong dosa-dosa atau bahkan kieu meureunan gibah, bangga dengan gibah.
ku orang mah diomongkeun deui we gitu. Diceritakan dengan bangga. Balas, kan membalas gibah dan tetap aja dosa. Misalkan dia benci, dia di belakang saya katanya begitu, udah saya omongin aja dia. Gitu. Saya jelek-jelekan dia di depan publik. Puas tadi saya ceramah menjelek-jelekan dia. Eta karena dosa meni eta namina as-surur biha. Nah, lamun dosa tos kitu susah eta mah. Poek pisan kana hatena gitu. Gitu. Merasa bangga, senang melakukan dosa, menganggap at-tamakkun jadi kesempatan dosa itu sebagai nikmat, dianggap kenikmatan. Gitu. Nah ini jelas kalau orang begitu akan sangat gelap hatinya, akan lebih sulit untuk taubat gitu. Mungkin dosa-dosa kecil yang dia banggakan seperti itu akan terus menjadi dosa besar gitu. Jadi misalkan jahil kabatur gitunya kan dosa ada gitu ya. Zolim gitu, menyakiti tapi dibangga-banggakan, merendah-rendahkan orang gitu, berbuat-buat semena pada orang gitu kan itu dosa gitu. Membanggakan diri gitu kan, lalu dibanggakan juga gitu dan seterusnya. Ini yang kedua, as-surur biha, merasa apa? Senang dengan berbuat dosa gitu. Numawi, anu katilu nyambung gitu. Sehingga Rasulullah SAW nanti melarang ya. Ini yang ketiga, as-salisu ayyatahawana bisatrillahi ta'ala alaihi wa yadhunna anna dzalika li karamatihi indallahi ta'ala wa la yadri annahu mamqutun wa qad uhmila liyazdada isman fayakunu bidarkil asfali minan nar. Yang ketiga mah menganggap remeh, menyepelekan satrullah, tutup dari Allah. Jadi ditutupan dosana teh ku Allah, teu aya nu apaleun. Sok Bapak Ibu coba kita lihat. Kan kita yang paling tahu tentang diri kita bukan? Enggak ada yang tahu dosa, apakah dosa batin atau dosa zahir yang kita lakukan, enggak ada yang tahu. Nah, yang ketiga mah menganggap bahwa kalau dosa ditutupi Allah, orang enggak ada yang tahu, nganggapnya teh karomah. Wah, saya mah dimuliakan Allah, saya mah dapat karomah, dapat kemuliaan dari Allah. Saya memang dosa banyak tapi orang gak ada yang tahu. Dianggap karomah, dianggap kemuliaan, padahal itu adalah kebencian. Dia gak merasa dibenci Allah gitu. Jadi ukuran dia merasa dibenci mah namun dosana batur apaleun, dosana batur apaleun gitu. Ada dosana anu pribadi nu apaleun mah teu nganggap itu sebagai kebencian Allah. Itu juga bahaya. Itu yang akan jadi sebab dosa kecil jadi besar. Gitu. Padahal hati-hati Bapak Ibu. Bisa jadi waliyadzubillah itu adalah imhal. Imhal teh semacam istidraj. Jadi ku Allah diberi waktu keun we sina makin berdosa gitu. Melakukan satu dosa dia merasa wanu apaleun. Diantep ku Allah teh. Padahal Allah mah gampil wae kan. Tinggal dibukakeun Allah. Akhirnya dia merasa aman tena naon, melakukan dosa kedua, melakukan dosa ketiga, dosa keempat. Akhirnya apa yang terjadi? Yazdada itsman, makin bertambah dosa. Tah dia tertipu, terjebak. Ieu nu dimaksa dina surat Al-Infitor, ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Hei manusia, naon anu matak anjeun katipu ku bageurna Allah gitu. Allah bager nutupan dosa-dosa anjeun. Allah bager lamun anjeun tobat ditarima tobat anjeun. Allah teh bager lamun anjeun menghadap datang disambut ku Allah. Kunaon make katipu anjeun terus-terusan dosa gitu. Gitu. Nah ini namanya gurur ya, tertipu, terjebak. Ini yang ketiga. Gitu. Jadi aya prinsip taubat mah bade batur apaleun bade henteu kita harus menyesal. Justru Bapak Ibu, dosa yang harus paling ditakuti adalah dosa yang orang lain tidak tahu. Coba Bapak Ibu punten, naudzubillah waliyadzubillah, lamun urang ngalakukeun dosa batur apaleun kira-kira urang tobat moal? Dosa batur apaleun tobat moal? Tobat kan? Nya orang teh
apal eta dosanya batur apal isin pasti tobat. Jadi pengetahuan orang lain itu jadi dorongan tobat. Walaupun orang tekenging oge sompral kene batur apa enggak boleh. Allah menutupi. Tetapi dosa yang rahasia itu seringkali menipu. Sehingga ya terus-terusan dilakukan justru berkaitan yang anu katilu aya nama orang pami orang melakukan dosa teu aya batur nu apoleun justru sing sieun teuing ngarasa aman ngarasa nyaman ayeuna mengulang deui naudzubillah wal yadzubillah. Ini yang ketiga. Ar-rabi'u yang keempat. Ayyujahira bidzanbi wa yudhhirahu aw yadhkurahu ba'da fi'lihi wa fil khabari kullun nasi mu'afan illal mujahirina. Yang keempat, yang membuat dosa kecil jadi besar, sulit taubat adalah apa? Yujahir, menampak-nampakan, menembong-nembongkeun dosa ka batur. Setelah melakukan dosa, dosanya dia perlihatkan, dia ceritakan atau memang sengaja berbuat dosa di depan orang lain gitu. Gitu namanya mujahir. Kada sanes muhajir. Sok aya nu lepat ya. Bade ka mujahirin sanes mujahir. Ai mujahirin mah eta mah dibenci Allah, muhajirin ya. Jadi jim kalau mujahirin itu adalah orang-orang yang bangga dengan dosanya. Malam hari berdosa, nggak ada yang tahu satupun, siangnya diceritakan. Siang hari berdosa nggak ada yang tahu, malam diceritakan. Itu mujahir. Itu namina non etete tengah nuhunkeun ka Allah. Tak kalau bendu pisan. Meureun muncak bahasa orang mah, mana teh kukuring geus ditutupan, geus dilindungi, geus dijaga, kah dibeja-beja, teu sopan, teu narimakeun pisan. Oh iya dosa besar. Gitu. Nah ada dosa yang Allah tutupi kan banyaknya orang yang ditutupi ku Allah. Syukuri itu nikmat dari Allah. Tapi babi teh kenging pami dosa gitu berbangga. Kan aya babi dina fikih ge Bapak Ibu, dina bab fikih urang henteu disebat gibah lamun nyebutkeun keburukan orang anu terang-terangan berbuat burukna teh. Terang-terangan gitu. Misalkan ki aya nu mabok, anu lamun mabok teh mah utos tara susulumputan udah sengaja aja di mana? Di tengah jalan terus cek orang teh tah jelema eta mabok wae itu sanes gibah teu dosa. Karena dia udah mujaharah, terang-terangan berbuat dosa. Ya mirip-mirip sareng anu kadua tadi gitu. Ada nu kadua mah merasa seneng, bangga, ini mah justru mencerita-ceritakan, menampak-nampakan, ngadongengkeun ka batur. Tadi malam gitu. Kemarin atau menceritakan masa muda. Masa muda anu dosa, itu mujahir. Nggak jadi kiai ajengan, kadongengkeun Bapak Ibu, saya ini kalau waktu mudanya yang pemabuk, itu nggak boleh, ngana-naona ngadongengkeun masa lalu. Saya sekarang alhamdulillah dakwah, tapi dulu saya ini ada tatonya. Atuh, eta seerda inu teu bangke ilmu, ngan tiasa nasihatan nungkul, sanes alim. Akhirnya dia terjerumus dosa, Allah tetos nutupan. Bahkan mereka taufik besar, kenapa diceritakan masa lalu? Dibuatkan filmna gitu tentang masa lalu dia. Saya ini masa lalunya kelam Bapak Ibu. Saya ini misalkan dulunya begini, alhamdulillah enggak usah. Syukuri aja, alhamdulillah saya dapat hidayah Allah. Gitu aja udah. Gitu. Tidak diceritakan masa lalu, menceritakan masa lalu yang dosa itu adalah mujaharah. Nah, sahur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis sahih, hadis Imam Bukhari. Semua orang bisa dimaafkan. Kullun nas mu'afan. Semua orang bisa Allah maafkan kecuali mujahirin. Itu siapa? Kada ya, sanes muhajirin. Ilal mujahirin. Orang-orang yang apa? Terang-terangan berbuat dosa atau menceritakan dosanya gitu. Itu enggak Allah ampuni, enggak Allah ampuni. Ya eta nu kaopat. Al-khamisu anu kalima. Aya. Antasdura saghiratu min alimin yuqtada bihi fadzalika azimun li'annaha tabqa ba'da mautihi fatuba liman mata wa matat sma'uhu dzunubuhu wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yaumil qiyamah. Nu kalima mah ieu kange tokoh ieu mah ya. Tokoh anu seueur followersna.
alim, dai, mubalik, tokoh we lah anu diikuti ku batur, anu lamun dia melakukan sesuatu, batur itu akan menganggap itu baik dan dijadikan contoh. Nah, yang kelima, dosa kecil jadi besar kalau dilakukan oleh alimin yuqtada bihi, oleh seorang alim yang jadi panutan, alim yang jadi pemimpin, alim yang jadi tokoh diikuti oleh orang lain, santrinya, masyarakatnya. Itu bahaya. Azim itu berat, bahaya. Gitu. Numawi teta berat ya, jadi alim ulama itu berat. Karena dosa kecilnya ulama itu bisa jadi dosa besar. Kenapa begitu? Karena bisa jadi orang awam yang bodoh menganggap yang ulama lakukan itu boleh. Atau orang awam berdalih dengan perbuatan ulama. Beliau juga melakukan itu, misalkan gitu. Tina naon tadi ge eta ngomongkeun batur, ulama wae ngomongkeun batur komo urang. Nah itu bahaya nanti gitu. Tuh tadi ge ko batur kitu sikapna sesentak galak kumaha apa sih? Kita juga berarti tina naon. Nah ini bahayanya di situ. Ya, gitu. Nawi sungguh bahagia orang kalau matinya juga diikuti dengan kematian segala keburukannya. Dia mati, dosanya pun mati. Artinya dosanya ikut hilang, nggak diingat orang nggak tahu. Nabi penting ngadoa teh ya. Aya doa kan? Allahumma ya. Naon teh? Waj'alil mauta rohatan li min kulli syarrin. Itu doa. Ya Allah, jadikan kematianku nanti adalah akhir segala keburukan. Ya Allah, setelah nanti mati aku, jangan lagi ada keburukanku yang masih terjadi, masih disebut orang itu. Waj'alil mauta rohatan li min kulli syarr gitu ya. Nah itu sungkeun Bapak Ibu sadayana doa itu teh. Pamiku santri mah di pasantren itu tiap pada salat aya doa itu. Ya. Kan waj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair, ujungna waj'alil mauta rohatan li min kulli. Itu hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jadikan kematianku adalah istirahat dari segala keburukan. Setelah mati tidak ada keburukan lagi gitu. Emang ada gitu orang yang sudah mati tapi keburukannya masih dicatat? Ada enggak? Ada. Siapa? Man sanna sunnatan sayyi'atan, orang yang dia jadi pelopor keburukan, orang yang dia jadi pencetus keburukan, orang yang keburukannya ditiru orang lain, maka dia dapat dosa dari pribadinya, dia pun dapat transfer dosa dari orang-orang yang berbuat buruk karena keburukan dia gitu. Maksudnya kia, si A berbuat dosa, terus si B teh berbuat dosa yang sama, tapi si B ini berbuat dosanya karena si A, karena si A melakukan itu gitu. Adik itu mah A dosa, B dosa kuno peda diri nama itu enggak. Ini mah dia misalkan tadi melakukan keburukan, terus si ini teh nggak tahu apa-apa nih, mungkin orang awam. Oh dia begitu, oh saya juga akan melakukannya. Dia melakukan dosa karena si A ini. Nah maka itu dia dapat dosa pribadi, dia juga dapat transfer dosa. Nauzubillah wal iyadzubillah gitu. Terus sampai hari kiamat gitu. Nauzubillah. Nawawi pasti taubatnya gitu ya. Nawawi Bapak Ibu sadayana upami urang ya. Misalkan pun Bapak sok ngabahas gitunya, sok ngemutan ke orang. Jadi lamun aya misalkan ulama lah berbuat salah atau urang teu satuju, pun Bapak sok ngemutan. Tong disebut-sebut keulamaana. Maksudna naon? Bisi nu teu apaleun mah gitu. Nyangkana teh bener, tong usah sebut aja dia. Misalkan ada ulama ini misalkan terlibat hukum apa aja, yang disebut keulamaannya gitu. Bisi nu awam nu apal terang naon gitu. Waruya anna ba'da ulama Bani Israilan taba'an dzunubihi wa bin'atihi fa Allah taala ila nabiyyi zamanihi
inna dzanbaka law kana fima baini wa bainak la ghafartuhu laka walakin kaifa biman adlalta min ibadi fadkhaltahumun nar. Ayah hiji riwayat ya, hiji hadis Ibnu Abi Syaibah. Jadi ada salah satu ulama Bani Israel tobat dari segala dosa dan bid'ahnya. Dia melakukan bid'ah, banyak dosa, tobat. Terus dia dapat wahyu dari Allah. Surah Allah kayak ulama Bani Israel. Sesungguhnya dosamu kalau itu hanya urusanmu dengan aku, selesai, udah. Selesai. Aku ampuni kok. Dosamu kalau itu hanya berkaitan antara kamu dengan aku ampuni. Tetapi bagaimana dengan orang-orang yang sudah kamu sesatkan? Bagaimana dengan orang-orang yang sudah kamu sesatkan, udah kamu giring pada keburukan lalu dia masuk neraka karena perbuatannya itu? Gimana dengan mereka? Nah iya, naudzubillah summa naudzubillah. Rasulullah SAW sangat mengecam, mengancam bid'ah. Nunggu di Masjid Agung, orang terus ngebahas di situnya. Man ahdatsa fi amrina ma laysa minhu fahuwa raddun, man amila amalan laysa alaihi amruna fahuwa raddun. Orang yang melakukan bid'ah, hal baru tanpa dalil gitu ya. Sanes hal baru titik. Tapi apa? Hal baru tanpa dalil, tanpa sumber, tanpa dasar, tanpa kaidah. Itu dia melakukan, ahdas sama dia melakukannya, pelopornya. Atau mungkin bukan pelopor, dia mah cuma ngikutin amila saja. Dia yang orang lain pelopornya, dia ngikutin. Nah maka si pelopor ini ahdasa, dia dapat dosa dari bid'ah. Tadi membuat hal baru yang tanpa dalil. Nah dia juga dapat dosa man amila, orang yang melakukan karena dia tadi itu. Nah ibu sadayana, tak orangnya orang tadi balabah dia mah beruntung jadi orang awam teh gitunya. Gitu. Orang ngikutin para ulama gitu. Berat gitu ya. Tapi Bapak Sadayana 5 pembahasan tentang apa? Sebab-sebab dosa kecil jadi besar. Wa 'alal jumlati fala ba'isa 'ala taubati ilal khaufu sadiru 'anil basirati wal ma'rifah fal nadhkur fadilatal khauf. Nah memang kesimpulannya magialah. Kesimpulannya tidak ada dorongan terkuat terhebat, tidak ada motivasi untuk tobat selain takut kepada Allah yang timbul dari pandangan hati dan ma'rifat. Mungkin pembahasan kedua, kan ini kita nggak lagi ngebahas akhlak baik nih. Yang pertama taubat, nanti yang kedua adalah al-khauf. Karena memang khauf ini adalah pendorong utama taubat. Anu matak urang harese sakedik atau jarang tobatnya aya khaufna gitu aya sieuna. Ya painten, alhamdulillah mudah-mudahan nyeun jalan taufik, urang sini jauhkeun tina 5 hal ieu. Urang teu karaos ayeuna tos di akhir Rabiul Awalnya. Ayeuna tos kaping sabaraha? 25. 25 Rabiul Awal. Nah, mangga bulan Maulid Nabi Bapak Ibu aya kesempatan lah memperbanyak sholawat tadi kukun biang dibahas. Ya, seueurkeun saseueur-seueurna. Tahaddusan bin ni'mah. Mudah-mudahan nyeun motivasi ka ibu-ibu ya. Bapak-bapak. Sim guring di pasantren mere tantangan ka santri. Cek sim guring teh sok sampai tanggal 12 Rabiul Awal siapa yang bisa bersolawat minimal 1200 kali. Sakedik saudara satu ya baru mungkin ada ya. 1200 berarti sehari 100 gitu. Nah, semuanya terus nyiapkan hadiahna. Tadi wengi beres ngajar baru udah laporan ke sim guring. Gitu. Ente sadayana, mungkin mudah-mudahan langkung seueur anu teu ngalaporkeun. Aya santri anu Pak abdi 2000 kali sholawat. Tanggal 12. Aya nu Pak abdi 4000 kali sholawat. Aya nu Pak saya 4255.
Bahkan anu istimewa santri itu 16.000 kali sholawat. Santri bisa, anak muda bisa, apalagi yang pernah muda. Ini pasti bisa. Ibu lebih nyalse. Santri mau kan sibuk ngaji segala macam. Sholawatan nu panjang tapi sanes sallallahu salam mau segala sholawat anfasina itu bisa 16.000 kali. Bagi sim kuring didongengkeun teh ya kan emang nikmat besar, anugerah besar. Alhamdulillah berarti para santri diberi taufik Allah Subhanahu wa taala begitu. Nah, ini ibu-ibu oke mudah-mudahan sempetkeun dalam teh sempetkeun mah moal sempet gitu. Da ai sibuk mah lah tiba lagi aya wae ka sibuk mah gitunya. Jangan menjadikan alasan sibuk ini itu da tiba lagi kitu urang mah gitu. Sempatkan, luangkan gitu. Sebagai nah insya Allah kenapa solawat juga itu punya kekuatan taubat. Solawat punya kekuatan, punya energi menghapus dosa-dosa gitu. Seurgen. Sakitu nu kapihatur mainten mudah-mudahan nyata mun manfaat. Mangga orang tutup ku kalimah thayyibah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Ya muhaiminu ya salam. Bin Nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Allahumma shalli La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Subhanaka ma abadnaka haqqa ibadatika ya ma'bud. Subhanaka ma dzakarnaka haqqa dzikrika ya madhkur. Subhanaka ma syakarnaka haqqa syukrika ya mashkur. Subhanaka ma arafnaka haqqa ma'rifatika ya ma'ruf. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaika anta kama athnayta 'ala nafsik walakal hamdu hatta tarda. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina wa tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tudahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha innaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman 'ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatimi wa yustasul qamamu wa jil karim 'ala alihi wa sahbihi fi kulli lamati wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa 'ala alihi wa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa 'afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salat amdin qalat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azim fafarij anna ma nahnu fihi bisirri bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala jamil mahamid man bihi tufarrujul kurub wa tukshafu syadaid wa ala alihi wa sahbihi hayyu ya qayyum ya wahid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salata ahli samawati wal ardi علي وأجري يا ربي لطفك الخفي في أمري والمسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله صلاة أهل السماوات والأرضين عليه وأجري يا ربي لطفك الخفي في أمري والمسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله صلاة أهل السماوات والأرضين عليه وأجري يا ربي لطفك الخفي في أمري والمسلمين. اللهم صل على رسول من أنفسنا عزيز عليه ما عنثنا
حريص علينا رؤوف رحيم بنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما اللهم ربنا انفعنا بما علمتنا ربنا علمنا الذي ينفعنا ربنا فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا توسلنا بالتعلم توسلنا بالتعليم أن ترزقنا الواسع وأن ترزق الأمانة ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعلنا وإياهم في حفظك وعيادك وعبادك وعيالك وجوارك وأمنك وأمانتك وحزبك وحرزك وسترك ولطفك من كل شيطان وسلطان وإنس وجان وباغ وحاسد وسب وحية وأقرب ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها ربي على صراط مستقيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا واقبلنا بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته